Nges, nges padu iteng dalanan. Nges, namung anjing. Anjing. Yo, aing bunga kada tangan kena samutan mah eta sakitunya. Heeh, jeung suping nges. Menya aing kudu kitu kieu geus da aing geus biasa ye. Namun dinu hajat dinu pangawasan aing lila ieu mah singkat. Nah, wilujeng sumping kasadayana ka rombongan pangeten Pak Haji alhamdulillah. Kadis. Pak Kadis, mana? Aduh. Pak Kadis, wilujeng sumping sangke beak ku aing di pentas ya. Di pentas ku aing beak. Aya ketua fraksi Gerindra. Ah, ti Gerindra mana? Aya ketua fraksi. Oh, aya. Oh. Kadis. Aspirasi kudu ka dia ketua. Beak di pentas ku aing. Haji Udin wae janjina ka aing yeukeun mek aing dibejakeun sia. Oh, ek mere sapi 20 top san hayang sapi desa Saguling. Ieu jang desa Saguling ulah eprak nu luar mah. Eh. Doma 20. Sapi 20. Tah. Balek balek desa cenah rek dibangun ngan di tengah nakulu kubu patung kubu cenah. Heeh, daek. Aing kamari geus janji tah jeung Bupati Ciamis. Jalan dek di Hotmi kabeh cenah kubu. Ngerakeun sia kecil macan di Hotmi. Arek di Hotmi kabeh cenah. Tah janjina. Bener? Heeh. Tah heeh kadenge tuh kudu de. Urang naik ek dimangpaatkeun. Aya nu janji kan bupati tadi. Heeh, ek dimangpaatkeun. Aya pejabat anu di RI. Ah, ek dimangpaatkeun aja ngamangun desa Saguling. Nu penting ieu aing Saguling hayang di Hotmi kabeh. Eta doma manganya siap. Doma ujung sapi tinggal siap. Besok Kang Kuwu erek meluncur poe kemis poe Salasa erek pelatihan ek dilatih heula. Jadi mere doma jeung sapi teh dilatih heula, sangkan tai sapi teh tai doma mangpaat ajang gemuk, jadi teu make ieun tah eta ek pelatihan heula sim kuring. Jadi besok teh Salasa ek berangkat saminggu jeung warga di dieu. Eta sia ningkalah ka dieu dirinya goblok teh, aduh pejet bisanya ku teh ngantung. Dulu awak bisa geni mun kidul anjing jeng aing silat gitu aja. Oh jeng aing silat. Aing silat hayu. Ngarongeng hayu. Aing panco di dia ngadapang arek. Ngadapang sok wasita tuh Haji Udin. Aing di dia sok aing gede kena taraga ya. Anjing tato nalus segel. Anjing. Tato alus kue segede tai. Yo, mun percaya nya. Yo, iya, iya dia itu tempo tuh. Iya minta. Yo, yo tempo. Kanyahuan kurang. Hatur nuhun, hatur nuhun. Mudah-mudahan Kang Haji disukseskan. Anjeuna gaduh cita-cita anu mulia, gaduh cita-cita anu mulia. Bakal ngamaju masyarakat, bakal ngamajukan masyarakat Indonesia. Jawa Barat, Ciamis, Saguling, bakal. Kela Indonesia presidennya saha? Presidennya? Oh, harap. Mudah-mudahan we Prabowo. Wah, si tarik ngomongnya. Mudah-mudahan we presidennya Prabowo. Dukung Prabowo. KB pejabat anu nyalonkan kudu didukung. Tapi kudu nu amanah. Kudu nu amanah. Geus bukti Kang Deddy mah amanah. Amanah. Kang Deddy mah ka era turunna mobil ge jeung aing kalah aing nu era. Aing mah lempang manehanna kalah mulung sampah. Aing kapeulaan ka era antah. Aing geus dibiasakeun begitu turun dina mobil di mana we mulung sampah. Jaga kebersihan. Era atuh Kang Deddy mah tuh turun tina Alfamart ge teu aing salah. Aduh, aing aing tina turun tina Indomaret ge Alfamart. Turun tina Alfan ge Alfamart. Geus eta we. Keun wae ngomong salah mah penting praktekna alus. Daripada ngomong alus tapi teu bisa eta. Mending ngomong salah tapi bukti aya. Ta eta pikeun conto. Jadi biasakeun kebersihannya. Hatur nuhun. Tah sambutan sim kuring mah kitu ngacapruk tapi ke harti bener ke harti teu. Waalaikumsalam. Cih.
opat mulang pangbalikan mulang kasrakan kabalik usang ngajati. Anjana.